Aduh, meni euweuh keur kopi-kopi acan. Eta ai bar pasar pusing kumaha? Ah, nyata kitu keur jempling nanti ah. Aduh. Sawah dewek teh geus di kolektor kemarin mah beres euy. Bismillah. Eh, kebeneran ya Pak Haji. Pak Haji sehat? Astagfirullahaladzim, rowas dewek aduh. Aman wae Pak Haji. Alhamdulillah ya ya ya. Aduh, calik Pak Haji, calik. Naon atuh di teh beuh. Ah, biasa we ngahulangnya Bener teh. bener bener saketing. Saketing kumaha kitu? Kotor kotor kotor. Kotor. Oh, gateng Kotor bisi sepatuna kotor. alus ah. Kotor. Heeh, lain kitu da ieu teh kalotor. Maksudna kalotor teh ku jelema teu boga mah. Aduh, si Haji mah geus ngahina di wae euy. Kalotor ku jelema teu boga di di mana? Omongan Pak Haji mah bener. Kena naon ari teh atuh. Nah, ngalina keur naon atuh ieu? Nya eta hayang ngopi jeung ngarokok Pak Haji teu baroga duit Teu eta lah. boga duit. Heeh, nyata. Ya Allah. Ngaharulang teh tadi. Heeh. Tah ini gimana we euy? Milik mah euy. Gimana we ngopi mah? Mantep baroga duit we jelema di nu agung. Loba duit Pak Haji mah euy. Aduh, euy. Tuh, tinggali. Emang kieu nya? Ya, Aduh, hah? awet awet. Nah, ini 2000 Awet, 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 awet. gini. Awet. Mamahnya tuh Pak Haji, Awet. sapi mah Satauneun. satahunan keur meuli naon satahunan. Jang meuli kalender. Ah, awet 2000. Aing mung kene kudu di tahun baru ah. Heeh. Ah.